nya da capek atuhnya sok geura ibu tinggali di dieu bapak di dieu da tos kusim kuring da tos dan tos tarenang jami mah tos tarenang ieu teh tong disingsieunan wae tinggali ngarange maskerna ge tos pabeulit aya nu dina beheung nya aya nu dina beheung aya nu nolol irungna geura cobi ayeuna ibu standar naon coba di masker kieu standar WHO henteu standar puskesmas henteu di mana standar WHO itu 2 maskernya napal di dia 2 kenapa kita udah bebas begini mata bapak ibu dina Quran disebatkeun kalau orang ini ingin kuat kalau orang antibodinya ingin kuat lakukan physical engineering namanya pak sudah bisa sudah tidak perlu ataupun prokes itu tidak efektif ayeuna ge nu prokes teh jara rebol ayeuna tinggal nya anu dipudet gandeng teh Pak jara rebol ayeuna barareunang nu cari cing di imah ayeuna teh nu karareuna teh nah anu liar ka ditu ka dieu geura pangadon sarehat ningali sim kuring delman jara raja gue sugan aya delman ke batuk kutanya punya teu aya. Kenapa? Karena mereka bebas. Mereka apa? Melakukan sekarang Pak tugas kita Bu sudah tidak lagi prokes yang paling efektif di Quran apa? Yaitu physical engineering. Physical engineering itu yang pertama adalah lost mind, bebaskan pikiran. Bebaskan pikiran. Geus teu kudu mikiran penyakit. Keun we sakeunana we penyakit mah Bu. Kenapa? Kalau saya lihat anak-anak Pak, anak-anak itu kenapa dia kuat? Kenapa anak-anak jarang yang kena COVID? Kenapa anak-anak dia itu ketika anak-anak sekolah menurut saya tidak ada masalah. Walaupun dia itu belum sempat divaksin, budak masa rehat Pak. Kenapa? Karena anak memiliki lost mind. Dia tidak memiliki pikiran yang kuat. Dia memiliki apa? Dia memiliki apa Bu? Physical engineering, rekayasa tubuhnya hebat dan dia sudah adaptif. Yok ibu tinggal. Tilu sasi sasatun kamari mah ngadengin nu batuk kan deg-degannya. Nama tos biasa nu batuk teh. Kamari mah batuk alas ya covid. Jo kitu we. Salaki eungap geura deg-degan. Bapak sia tong eungap ayeuna. Engke we geus corona. Cek salakina teh dah hayang eungap ayeuna atuh. Bu, dugikeun ka di Bandung mah lamun aya nu eungap pangajian dikaluarkeun. Teh kayak ngaos pasena nuju eungap mah dicicalik we di bumi. Untung si bapana teh pinter, pepeureuheun cenah anu teu areungap teu ngaraji, atuh nu eungap ngaraji. Ya karena apa? Karena kita udah adaptif, namanya ini adaptif. Orang bersin, rewas ayeuna mah teu biasa we. Jami kenapa sudah beradaptasi kita. Makanya kalau sekarang di sini seunan deui jami teh kita nurun deui Pak antibodinya. Antibodinya nurun lagi. Bu emut keneh uih didamel carogenya. Diraradan acukna dikeum calanana diraradan dikeum ku ci uyah nah naonan sok nya asyariweuh pasanan met di mana mun ti ditu cenah eta keum baju ngahulang we salakina teh atuh sakalian keum jeung bapana atuh nya ngarasa kalian virusna beak atuh nya punya tapi apa tapi yang terjadi bagaimana ya seperti itu masih jebol lagi karena yang harus kita lakukan sekarang ibu-ibu bapak-bapak ini saya sampaikan karena saya juga praktek Bu menghadapi ataupun mendapi orang-orang yang sakit ini rata-rata apa saya selama praktek itu biasa saja bikin dia lost mind Pak pikiran senang tok tinggal ibu budak merangkalinya naon sababna teh loba kasieun budak mah aya budak ngariung ngobrolkeun corona neng nuju naraon ieu ngobrolkeun covid eueuh budak mah tinggal ngobrolkeun naon ngobrolkeun ulin murang kali mah Pak tidak pernah dia ngobrolin masalah-masalah penyakit karena dia lost mind kalau orang pikirannya bebas terjadilah elastis di paru-paru elastis di paru-paru dia akan seger cobi Pak lamun jami loba masalah loba pikiran ngarenghapna henteu dina patuangan. Jadi ngarenghapna di dieu tah eta teh jelema loba masalah tinggal lamun aya nu sumping ka urang jelema ngarenghapna dina dada ieu loba masalah sakitu we teu kudu ditaros aya naon eng masalah geus puguh heungap atus puguh heungap kenapa karena orang kalau sehat elastis paru-parunya dia bergerak napasnya di perut di sini nah itu tinggal orok Bu kurang katingganya bayi itu dia itu si perutnya itu bergerak kenapa dia sedang bernapas kalau atau bayi jarang bernapas di paru-paru Pak jarang di sini dia di diafragma bernapasnya karena apa karena bayi tenang rileks dia tidak banyak pikiran tara aya orok keur mikiran hirup tara nya itu bayi Pak matak ibu lamun budak jajan wae nu lieur saha lieur sia jajan wae cing sa nu lieur inungna da budakna mah teu lieureun
Atau heun we budak menu aya apanya jajan wae. Lieur cenah mama jajan wae cek budak teh mama nu lieur daliman teu tuh kitu. Dan anak daring Pak. Daring teh sakolana. Anger we jajan cilok mah tatap muka. Jeung tukang cilok papangi, jeung tukang sosis papangi, jeung tukang balon papangi. Ari sakola jeung guru ulah geura tah eta. Mata anak elastis paru-parunya. Lihat deh Bu, orang yang banyak masalah bergeraknya di sini paru-parunya. Nah teh aja lamun aya jami ngarenghap kieu. Teh loba masalah. Ibu kunaon? Ustad, tuh jol kitu we. Kunaon ibu tuh? Abdi teh ku caroge. Tuh jol kan. Oh iya. Tapi lamun jami Bu ngarenghapna di dia. Nanti puncaknya dia di mana banyak masalah. Elastisnya dia ataupun dia sudah tidak elastis paru-parunya, dia akan bernapas di sini di tenggorokan. Tinggal Pak, lamun ngarenghap di dia ieu jami berarti rek mayun ka Allah. Makanya orang yang mau meninggal sakaratul maut itu dia malam yugorgir, dia bergerak di sini. Itu dia sudah capek hidupnya. Gampil sakitu murang kali mah sehat. Naon margina adaptif, dia tidak banyak pikiran. Itu yang harus kita lakukan. Sok Bu, cing tararenang we ayeuna nya. Tong loba kasieun. Da kitu-kitu keneh. Geus 3 tahun teu eureun-eureun. Nya 3 tahun, haben nu dikarekem. Lila-lila ibu ararasak teh. Nya di eta Pak, di kota aya jami geura salat, geura batur geus ngarendeng ieu mah jaga jarak we haben. Make face shield, di masker, sarung tangan, di kos kaki. Batur dicek suhu nu lain mah 34 35 manehna 37 nya atuh da panas di jero kakekem tong boro-boro jelema nangka ge dipekem masak atuh didinya aya nu ngantunkeun di swab jamaah pas sadayana ari pek nu positif manehna kenaon margina iya stres. Kenapa orang gila sampai saat ini tidak pernah orang gila dugikeun ka ayeuna syariat apa nu gelo di Malasker teu teu di calana nu gelom tararanyang kitunya kaditu kadieu sugan di malalaskeun henteu manya nu gelo manya nu di masker di calana henteu atuh engke virusna asup ti dinya atuh Pak. Tapi mereka sehat kan? Mereka sehat, tidak pernah dia memikir kenapa? Karena sudah adaptif. Orang gila sudah adaptif, ya udah beradaptasi dengan alam. Dia tidur dimanapun tidak pernah asup angin. Kadang kusim kuring ditinggal tuanggu dahar tilas anjing dituang gitu kuno gel. Bari teu kuku mah sarehat we Pak. Ya aya anjing keur ieu direbut kuno gel. Di dahar kuno gel anjing teh ngahuleng. Ceuk anjing teh gelos kitu. Tapi kumaha tuh kenapa? Orang gila sehat dia bagus. Kenapa? Dia lost mind. Teu loba pikiran. Sok ibu bebaskeun. Salaki rudet bebaskeun. Nya daripada dikukut rudetna bebaskeun lain salakina. Kayak bisi ibu balik ti dieu jo pacek usad geusna tadi salaki rudet lepaskeun. Lain lepaskeun salakina rudetna lepaskeun. Da emang kitu atuh. Bapak bojo kan saya rudet lepaskeun we Pak. Sok lepaskeun loba keneh awewe mah. Nah, daripada dikukut jangar, murudul sagala, lepaskeun masalahna, engke tidinya tenang. Kenapa Bu? Bapak punten, jangan sampai umur kita pendek memikirkan sesuatu yang tidak bermanfaat. Rata-rata orang yang takut mati itu dia pendek usianya karena dia memikirkan sesuatu yang belum terjadi kepada dirinya. Magra obo, sieun maot Ustaz. Gra obo mah sieun maot nyileuk we Bu 2 bulan maot. Ieu maotna teh ku panyakit da nyileuk atuh 2 bulan. Nah, orang tidur dia akan apa? Dia lost mind. Orang tidur kan sehat kan? Gugah bobo, tinggal ibu. Lamun nuju pangaosan tunuh sok tidak sehat. Sehat. Tuh kudu melong ustad, tuh kudu. Ini meloh yang melong ustad teu naon sok tunuh mah bismika we Allahumma ahya wa amut. Ke beres pangajian kan ngeunah alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Ibu bikin rileks, tenang, santai aja. Sekarang apa? Biarkan mereka naik. Saurna Omikron beki ganas, kan bae beki ganas mah asa ulah beki seblak we lah. Ya, begitu aja Pak. Bikin santai. Kemudian yang kedua apa? Kata di dalam ayat Quran orang bikin bergerak Pak, kasih udara. Itu namanya physical engineering. Kasih udara segar. Sok tinggal. Nya. Ibu lamun dibebaskan jalmi dah baru ngah tuh. Yung arulin pariknik dah jo bunga tuh Pak. Sok kira ibunya ya jam majelis taklim piknik dah lobaan atuh.
Hari ngaji 20 gerak 15 tempo piknik 2 bus 5 bus piknik kamarana sesana da atuh jalmi teh ada yang pariknik ku Allah teh dibebaskeun dina Quran ge sok pantasiru fil ardi mah da katinggal ibu-ibu ge nu sok piknik mah glowing katingali anu tara piknik mah ngagulawing ningali Bu, nah kenapa? Saya anjurkan begitu. Betul, saya ngomong di mana-mana. Orang kalau di tempat terbuka, orang kalau dia itu berada pada lingkungan yang terbuka, itu terjadi apa? RO, ya. Ya, dia akan apa? Dia terjadi penyerapan RO yang sangat bagus dan dia akan terjadi saturasi oksigen yang sangat hebat. Saturasi oksigen tepat menghirup udara. Oksigen jadi bagus kok kita ya. Reservasi oksigennya jadi hebat gede. Sok kala luar sarante jarajang Pak tinggal nya jararajag nu di ari mah nu garing ayeuna geura titah gering kabehanana cari cing jor ari tuh langsung jangar atuh bade teu riet kumaha bade teu jangar kumaha cicing di bumi leung mun boga duit bojo rudet budak piomongeun can aya beas gerak gas beak gerak coba cai dia ngacet lieur ka dia nya pan ari diliarkeun mah jag moal mikiran naon banyak mata sat Bu biarkan udara enak sekali tinggal Pangandaran pinuh da baru ngah atuh Bu begitu Pangandaran ditutup saya ngobrol mereka sepi dan keun ningali laut teh gejebur omak Pak asa karareueun tapi begitu seueur pengunjung deui bunga kabehana betul Pak ya saya ngobrol di kebun binatang jadi di kebun binatang lamun seueur anu ngalayan eta teh sato teh baruna yo saseurian monyet teh tapi teu aya we Bu anu ngunjung pere we nu ngunjung jo ngaruluwut teh domba teh sapi bangsa sasatoan teh jo maruyung we ternyata binatang pun merespon dari kita. Kebun binatang merasa sepi dan dia banyak yang sakit karena tidak ada pengunjungnya. Begitu pengunjungnya banyak, mereka seger Pak. Kenapa? Karena ada orang yang menjenguknya. Jami lamun teu damang diisolasi nyalira bakal muyung. Tapi lamun dilayan, diriung bakal seger. Kartos. Kamari seueur nu ngajararungkel. Sabab anu teu damangna teu meunang dilalayan. Tidinya enteng sakit tuh kayak yang dilayan antep nyaho butuh motivasi teu menang dilayan tungtungna hulang-hulang atuh di mau teh cenah ustaz mau teh kitu pikiranna mata saur Nabi pabasyarahu bin nafs orang sakit mesti dijenguk tidak boleh dibiarkan paham Ibu ya sok Ibu ayeuna enjing aya waktu sok ka mana ka sawah, ka walungan, ka Cirasea. So, ngarasa rehat. Piknik pokoknya. Lamun teu piknik minimal jalan-jalan. Ka mana? Ka jalan. Di jalan we leumpang eta ge jalan-jalan. Pan aya salakina teh, mah hayu urang tuang di luar, ni atoh. Jo kabayang we tuang di luar teh di restoran. Ayo cenah urang tuang di luar kali-kali bapak teh cenah. Salami rumah tangga can pernah ngajak tuang di luar. Ni atoh bojona Bu. Canak ditungtun dina teras jo tah mah di dieu we daharna pan bade di luar pan dia ge di luar ya ge tuh jadi Pak ini punten Ibu pantasiru fil ardi silahkan nikmati udara ini namanya physical engineering yaitu rekayasa fisik harus seger sekolah-sekolah alam sekarang Bu banyak yang tidak terkena karena anak-anak siswanya dia di tempat alam terbuka buka set jadi enak. Nah, justru sekolah-sekolah yang ada di ruangan mereka jadi beban karena anak-anaknya berkumpul di dalam. Kartos. 2, nukatilu naon? Nukatilu wadu usyam. Moyan Pak. Prokes yang paling efektif itu 1 bebaskan pikiran, yang kedua adalah bergerak di luar, cing netral nukatilu moyan. Awas Pak moyan tong dianggap enteng. Kamari titah maroyan. Dina Quran mah tos dipiwarang. Ashabul Kahfi dia tidur 309 tahun. Begitu dia bangun dalam keadaan seger. Kenapa? Karena oleh Allah ditenangkan pikirannya dengan cara tidur, digerakkan oleh Allah, kemudian ada sinar matahari yang masuk ke dalam tubuhnya. Ini yang harus kita lakukan
Walaupun Covid sekarang naik lagi, urang mah tenang we insyaallah. Tenang nya. Tong lirendi pangaosan lebar. Bade ngempelkeun kieu teh sesah Pak. Keur jelema nu teresep ngaji mah tong boro-boro aya Covid, eueuh Covid ge tara ngaji. Eueuh Covid ge tara. Makanya kesempatan ini jangan pernah kita biarkan begitu saja. Mudah-mudahan ibu bapak sarehatnya. Sing sarehat nu penting mah eta we, sehat, panjang yuswa husnul khotimah. Matak sing resep tolabul ilmi teh ngarah ku Allah dipasihan barokah rezeki. Digampilkeun ku Allah nya. Tinggal bapak parna ibunya jeung rencangan cili doakeun kan kitu. Ya gede jaga jarak gitu. Kita jaga jarak gitu. Jaga jarak teh cili lahun. Lamun ibu ngalahun bapak teh eta teh jaga jarak. Ari kieu mah jaga jarak namina kieu teh nya. Kamari mah salam ge kieu atuh tinggal. Salam kieu di kajauhan, peurepan gitu. Kumaha ieu salam kitu? Eta teh salam Covid namina. Cek Nabi salam kieu teh. Engke kieu Pak, lamun salam teh cepeng saur Nabi, engke murudul dosana teh. Semua orang akan murudul dosana hatta yaqtariko sampai dia berpisah tangannya. Ieu mah di kieu atuh puguh dosa teh naramahan. Nya. Iya salam tah. Enak gitu sahabat. Kubu penak jeung rencangan salam kieu. Bu Haji damang, alhamdulillah lengkap kieu. Ulah wakat dilepaskeun bisi loba keneh dosa. Kayak geus dosa murudul Pak lepaskeun kitu we. Kayak migawe deui dosa salam deui kieu. Mata tinggali anu loba sasalaman ku ibu simpulkeun eta teh buat ting loba dosa. Ya, tapi intinya di mana? Ini Pak. Cing diberes insyaallah. Nya. Tak kitunya nu pokona mah. Eta we lah ti ustad mukadimah gitu. Mukadimahna gitu. Tah ayeuna urang ngajelaskeun doa dina netepan. Eta teh dua nabi disebat ku Allah. Upami ibu bapak hoyong uninga rumah tangga nu pangsaena dua Pak. Hiji Allahumma sholli ala Muhammad, dua wa ala ali Ibrahim. Nah ustad duana disebat ieu sabab ieu mah keluarga nu panghebatna. Sadayana kadinya Pak. Sok ku ibu tinggal. Aya teh Nabi Nuh putrana doraka. Nabi Nuh istrina doraka. Nabi Lut istrina doraka. Nabi Adam aya putrana nu doraka. Nabi ieu mah Bu alhamdulillah bojona salapan saroleh. Rasulullah kan bojona salapan. Saroleh sadayana. Tarajangar Rasul membayunan bojo salapan. Nya beda saeutik jeung urang. Urang mapanya hiji wae rudet kana otak. Nya beda saeutik pan gitu saur Nabi ge. Nabi Ibrahim tinggal Bu. Nabi Ibrahim kumaha? Beliau itu apa? Istrinya dua, anaknya semua jadi nabi. Eta we patokanana rumah tangga. Lamun apa hoyong ningal rumah tangga nu hebat dua, hiji Rasul, nu kadua Nabi Ibrahim. Dari mana Ustad? Nabi Ibrahim memanage anak jadi saroleh, Nabi Rasulullah memanage istri ahli surga. Istri ahli surga. Teu enteng Pak, nyolehkeun bojo ka surga teu enteng. Nabi mah salapanana ka surga sadayana. Kusim kuring keur dipelajari teh aya naon gitu kan nya. Dugikeun ka urang ngadinten dina salat Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim. Punten Bapak Ibu, tiap dinten urang ngadoakeun anjeunna duanana ngadinten anjeunna ka surga. Urang mah nemeh ngadoakeun itu mah tos diyakinkeun ka surga duanana. Sabab setiap doa yang mengalir tanpa dipaksa itu biasanya sampai kepada Allah. Tak lamun rek ngadoakeun kudu ikhlas ngarah direspon ku Allah. Ulang jelaskan hiji-hiji ibunya. Tong waka sadayana Pak, da moal kabujang. Ayeuna ge tos bere jam 11. Pangajian tong leuwih ti jam 11. Sabab naon? Kadituna beda mikirna. Ningali ustad jol beda. Koneng jol poek we ustad teh. Nya. Ningali ustad teh. Jeung patuangan bunya kosong wah pabelit. Nah, begini. Apa yang ada di Nabi Muhammad? Ibu, Pak, punten ya. Rasulullah menikah berapa istrinya? Berapa ini istri Rasul? 9. Salapan istrinya Pak. Gentong nanaon, teu nanaon, teu nanaon. Ulah non. Ulah kaget lamun nguping Nabi bojona salapan ulah kaget. Nah, begini ya. Dari 9 istri Nabi itu ada istri yang selalu oleh Rasul
disebutkan di dalam hadisnya. Kata Rasulullah, ada 4 perempuan ahli surga. Yang perempuan ini lebih hebat dibandingkan dengan yang lain. Tapi bukan berarti yang lain tidak. Rasul menyebut diantaranya Siti Khadijah. Siti Khadijah. Kumaha Ustaz? Ayo Rasul sok paseataran. Rasulullah sareng bojona sok paseataran. Lah? Tara. Apa di mana jauh Tara? Ibu jauh Tara jauh itu apa di mana? Emang kantos no iya ibu ninggalnya Tara. Bukan pasea bahasanya. Rasulullah dengan istrinya, beliau ada masalah tetapi dapat menyelesaikan masalahnya. Kuncinya di dia sakedik we. Karena seringkali terjadi konflik antara istri dengan suami karena tidak paham bahwa masing-masing beda. Itu aja. Da urang hayang sarua wae ibu. Padahal lalaki jeung awewe teh beda. Justru kekuatan itu karena ada yang dari sini negatif, yang dari sini positif, Pak. Lamun ieu dihijikeun jadi we kuat, jadi we hurung gitu. Kalau dua-duanya negatif tidak akan jalan itu. Kalau dua-duanya positif tidak akan jalan. Justru karena beda jadi we hebat. Matak ibu lamun ningali caroge hayang ideal moal seperti bapak milari bojo hayang ideal moal aya. Moal aya nu ideal moal. Semua ada kelemahan, semua ada kekurangan. Yang tugas kita bagaimana kekurangan ini disinkronkeun. Kan ari riweuh ari pasea-pasea sakedik mah wajar we atuh. Ya, Kasim kuring aya nu nelpon ti Palu, Pak Ustad, bagaimana menghadapi suami yang keras kepala? Saya jawab, bersyukur pada Allah. Untung aya sirahan keneh. Nya sok Pak, hayang ibu non hayang leungit keras kepala, gampil leungitkeun sirahna. Moal keras kepala geuranya. So kerek diganti ku ibu, ganti weh lalaki, arpek teh leuwih teuas jeung nu aya. Terus ganti deui, teuas deui leuwih teuas, enggak ada. Kenapa? Yang harus disinkronkan itu adalah apa yang ada di perempuan, apa yang ada di laki-laki. Ulang contohan, bunya ya. Kieu Pak. Walaisa dakaru kal unsa, lalaki moal sarua jeung awewe sakitu. Bu Emut. Bu ti dieu keneh tos benten pamaget jeung istri mah. Kalau bayi laki-laki itu dalam perut seorang ibu itu biasanya nyeredna kakatuhu dina rahim. Kalau perlu ataupun kalau dia bayi perempuan itu nyeredna kakenca dina rahim. Mata lamun aya istri bade babar tingali punukna ti dia teu kudu di USG gampil sakitu we Pak. Teu kudu di USG. Kenapa? Karena kalau dia dengdek kakenca itu murang kali teh pi istrieun eta teh. Lamun degdegna kakatuhu eta teh murang kali teh pipa mageteun. Sakitu we, da gampil atuh. Mata kapungkur geuning sepuhnya. Lamun yang murang kali anu bade babar, neng sasialaeun muhun. Sinapi aweweun apa ti mana ninggal di dieu. Jadi lamun degdeg kieu, lamun nuju bobot degdeg kieu, eta teh istri eta teh lebetna. Lamun kieu eta teh pameget gitu. Lamun ka tukang naon? Dan aya oleh bencong. Kalau kenapa? Karena ini berpengaruh. Di mana Ustadz teorinya? Karena kalau bayi laki-laki dina rahim sok nyeret ka katuhu. Lamun bayi perempuan nyeret ka kenca. Jadi kapenak tidinya. Mata ki lamun bojo can dengdek dengdekeun we Pak. Ya, bisi maksa hayang budak lalaki dengdekeun ka katuhu. Itulah hebatnya Allah. Coba sekali deui kusim kuring. Punten Bu. Kapungkur teu acan aya alatna naon da panyawat syarat Bu teu araraneh teu begitu ayeuna ngaberebet jelem atau jalmi palalinter panyawat araraneh sok ibu teu percanten leresnya ambeien naon ambeien baheula mah teu aya ambeien naon tuh ibu apaleun nongtot boon nya kapungkur mah NB namina lah enteng atuh namina nongtot lelepkeun damang. Ayeuna mah ambeien namina ge. Ambeien teh apa? Menyerang. Mereka terus menyerang karena apa? Penyakitnya namanya ambeien. Koneng. Ayeuna jadi naon? Hepatitis, liver. Padahal eta teh koneng. Gampil obat koneng, marud koneng we. Ya,
marud koneng ngange harmis eta teh kapungkur teh daramang da ayeuna mah liper namina Pak namina ge hepatitis hare-hare we ayeuna mah mun budak koneng kapungkur gampil dipoyankeun tilu dinten poyankeun di luar dina sinar matahari kieu we murang kali teh bari dibuligiran da jodamang atuh ayeuna mah da hese budak dipoyankeun anger we koneng dan nami panyakitna ge hiperbilirubin sanes koneng deui gula ayeuna diabetes namina padahal eta teh gula resep loba gula mah nya tapi da ayeuna mah diabetes Bu kapungkur emut teu lamun ajami gaduh gula cara ngecekna kumaha kahampangan dina tanu lamun kahampangan dina tanu digemrong ku sireum eta gaduh gula sakitu ya Pak ayeuna mah urang kahampangan dina tanu da sireum teh teu daek ngagemrong atuh hare-hare we ngalaleos naon sababna sireum apaleun ayeuna mah dahar jengkol bieu tah nya jauh ngaleos ya Bu kenapa karena berbeda ilmu dan ini dibuktikan oleh Allah dalam perut seorang ibu Bu, ti dieu keneh tos benten Bu lalaki jeung awewe sok ku bapak. Beroleh murah kali. Emut keneh teh nu babat. Mun budak lalaki sok gancang kaluarga. Namun budak awewe lambat. Tinggal budak lalaki mah brol kieu tah. Set. Budak awewe mah. Kenapa lebih lambat? Karena hormon perempuan namanya atau hormon dia itu salah satu hormon yang berbeda namanya atau eksekutis sedangkan hormon laki-laki namanya testos itu menyerang kalau dalam alat kelamin namanya testis makanya begitu keluar tina patuangan tinggal ku ibu caroge lamun ka urang kaonangan lempang leuwih gancang nya keur bobogohan ditungtun teh ari geus kawin hare-hare we salaki urang geus ngalimet dahar urang karek asup Bu naon sababna meuni boyot lain boyot Pak lain boyot ibu nanti gerakan kakinya tidak sehebat bapak mah tilu lengkah ibu mah nemeh ngalengkah gitu matak bakal gancang engke di mana kuncina ibu bapak mah keselan awewe mah sabar matak salaki mah keselan matak lamun dibawa balanya moal daek lila teuing lalaki mah ibu mah Pak balanya sabar di pasar sok peragi meuli sapu tangan hiji da 5 jam atuh di pasar peragi meuli sapu tangan lalaki mah simpel Bu balanya sakalian plek udah dia butuh kolor hungkul pamaga istri mah moal butuh naon wae di dieu geus ngubek nya sakitu keresek geus pinuh da angore dina otakna mah kosong keneh mata Pak lamun bojo balanya antep tong dia atau dianter-anter naon kararesel ka urang lagi antep we abur sabalikna we engke ge da balik sorangan daripada bapak ngadekluk we kieu nyilila lain lila keur ibu macan lila eta teh alawora sok ibu ka pasar baru 7 lantai da kaubek ku awewe mah tuh simkuring mun balanya jeung we pamoal ngiring moal naon da pasti pilih lageun atuh Pak awewe nya sabab naon can meuli wae nawarna we lila awewe lalaki mah jarang nu nawar atuh sabaraha ieu mang 10.000 geus langsung jebret awewe mah terus diupek eta harga bari teu jadi beulina teh ukur nawar hungkul aya tukang peuyeum diagih terus diasaan ieu mang saya ngaraosan heula mun mangga teu ngasaan Bu aya saparapat tempo beres we Bu bade meser teu ngaraosan heula we teh da istri lalaki mah moal di mana tidinya dia cepat matak saur simkuring tadi lamun teu apal sistem dalam tubuh orang seringkali bentrok padahal sebetulnya tidak perlu bentrok ada sebuah riset penelitian suami yang sering kentut di depan istrinya itu berarti dia sudah kesal terhadap istrinya jadi geus capek eta teh rumah tangga jeung bojo matak hitut hareupeun urang bletak kenapa ibu satu catat karena penciuman istri itu lebih tajam 45.000 sedangkan penciuman laki-laki itu lebih rendah mata caroge mah mun ceuk urang nu badut wae bau moal baueun da teu kaangse ku salaki ngan urang anu teu sabar jadi we tidinya jadi konflik padahal suami kalau kentut di depan ibu itu tidak tercium teu kaangse
atuh anu aya kasim kuring ibu-ibu di atau di eta Bu di parios Pak Ustad abdi teh cenah lamun aya caroge jol naon jol terap. Jadi aya caroge teh aya caroge asam lambung naik. Parios ibu ti iraha ieu teh ngieuna teh jol derek-derek we pun lanceuk Ustad lamun bobo sareng disimut ngahiji sok kitu wae. Tah ibu teh jol trauma we cenah. Jadi lamun disimut teh pamaget mah Bu dijerot teh teu geus teu eueuh ka era. Lain teu aya kaisin sabab ieuna tidak tajam. Kalau perempuan ininya tajam luar biasa. Makanya ibu mah sagala kaangseuk sok. Asli Pak, bojo mah sagala kaangseuk mata kamari terang. Anu loba nu cing jarurungkel pameget. Kenapa? Pensiubannya tidak tajam begitu diswebareun. Istri mah kaangse wae tuh. Tatangga masak naon kaangse. Karena ininya tajam. Itulah perempuan. Makanya jangan aneh. Mata lamun caroge hitu hareupeun ulang tong pasea. Cing romantis we cing romantis. Ibu bikin TikTok jeung salaki. Sok tinggal TikTokan we ti bapak bret ti urang brut kan ngeunah eta teh. Daripada capek kana otak. Pak sim guring Pak marhatoskeun dat sebenarnya ti dieu kuncina. Karena seringkali laki-laki dan perempuan sering disamakan padahal beda. Berapa tah murang kalinya? Keluar Bu. Tinggal jumlah rambut murang kali istri 200.000 helai. Jumlah rambut murang kali pameget 35.000 helai. Itu sudah beda jumlahnya. Jadi rambut istri mah seueur Pak. Lamun jumlah rambut pameget mah sakedik. Mata lalaki mah carang rambutna. Istri mah tinggal gimal. Naon margina langkung seueur tibatan pameget. Dan itu terbukti dari mana? Bapak-bapak, ibu-ibu. Makanya ketika dia lahir dan ekah, maka di kilo matak lamun murang kali pameget ekahna 2 nya. Lamun murang kali istri ekahna hiji. Naon margina? Mari upami di kilo rambutna eta teh bakal berat rambut awewe. Jadi saimbang. Naon margina? Da istri mah 200.000 Bu jumlahna. Begitu keluar teh dugikeun ka ayeuna ge 200.000 we. Sok ibu tinggal bisi teh percanten sok karitung di sorangan. Bilih we bisi teh percanten Ustaz apa arti mana? Karena ini ada ilmunya yang seperti ini. 200.000 helai. Laki-laki itu ternyata berbeda dengan perempuan jumlah rambutnya. Apa hubungannya? Rambut perempuan itu 4 kali lipat mengandung protein dibandingkan dengan laki-laki. Tinggal istri mah di dia loba sato nu hariru da loba tuangeunana di nu istri da hareun istri mah di dia loba dina rambutna matak dina rambutna teh dina kepalana teh aya kutu aya kuar aya lisa kotome murudul di dia Pak da pameget mah jarang tinggal aya murang kali pameget loba kutu jarang murang kali istri mah otet murudul di dia. Kenapa? Karena makanannya 4 kali Pak proteinnya lebih tinggi dibandingkan dengan laki-laki. Hebat pokoknya mah. Sok ibu bapak teh percanten. Upu babi ameng ka supermarket siseueurna naon obat rambut awewe. Istri mah ti dieu wae sagala. Lamun bapak paling bris eta ge 8.500 Bu jeung hese beak. Naon sababna? Da lalaki mah jarang sup mah. Sakieu we saayana. Istri mah tinggal lalaki dicukur sakumaha 15.000 teh CF sadayana. Jeung jangot jeung kumis beak 15.000 teh. Istri mah tinggal Bu rebonding, smoothing. Naon deui? Dibob sabaraha ribuan ya. Nu ieu 30.000, nu ieu 40.000. Keur mastaka istri mah piartoseun hungkul. Dan hebatnya, rambut perempuan mengandung karbon dioksida. Dia tidak bisa habis kecuali dibakar. Mata lamun aya istri ngantunkeun rambutna mah teu CF. Tapi lamun pameget Pak ngantunkeun 3 tahun tos CF rambut. Karena karbonnya kalah dengan perempuan. Dan yang lebih hebat, rambut perempuan mengandung feromagnetik. Dia mengandung unsur pemikat. Lamun aya nu ningali rambut istri ngadeg-deg laki-laki, dik dik dik. Aduh, sabab kata baku angin jo seblak. Ibu aya nu nyeblak ningali rambut laki. Teu aya. Aduh, cenah itu tingali sia rambutna meni nyeblak moal aya. Kenapa? Karena tidak ada unsur pemikatnya. Kalau yang ibu ada unsur pemikatnya, itu luar biasa. Kartos ayeuna mah.
engke kadituna kumaha matak geuningan lamun aya nu diputuskeun ku awewe sumping ka dukun pasti dukun miwarang nyana rambut istri bah abdi diputuskeun ku si Neng cenah cah kumaha ngarah bogoheun deui ka abdi cenah abdi nyeri hate cek dukun teh cokot rambutna ka dieu tong loba ting 3 lamar we canat dijampean enjingna kagegeloan. Nah Ustad tiasa kitu rambut istri mah sapertos aya remote jadi tipina di ditu dicetrekeun ti dieu hurum karena mengandung unsur pemikat. Matak saur Allah wal yadribna bi khumurihinna istri mah rambutna tutup bisi aya nu deleka tuh eta lalaki mah moal aya cing sumping ka dukun nyeri hate cek dukun cokot ginjalna aya moal aya dukun miwarang naon nyanak rambutna dan Rasul pernah tersihir itu pun dari simpul-simpul rambut. Kata Rasulullah dalam rumah tangga apa? Wamsah rosahu yalin kolbuha. Kalau ingin jinak hati istrimu maka seringlah diusap rambutnya. Istri mah bager usapan we dah sok atuh Pak ari hayam diusapan enggak poe usuk-isuk hudang sare hayam di kieu matak hayam ararapet bojo lingas atuh puguh we nya manuk geus dicalukan tinggal ibunya manuk mah isuk-isuk teh dikituan diketrekan ari bojo hare-hare we diantep atuh bapak bojo heula diusap di kieu we ieu teh hate teh jolin we ieu diusap ieu istri matak sim kuring mun rangkali istri kitu we lineuk hatena tah eta disebut rumah tangga mah enteng ngusapan buuk kayak unggal poe dah cukup. Pak hoyong ngabaso cicing tuh. Eta teh jo leungit kabehanana Pak. Jeung mangkok-mangkokna. Pasna hoyong ka supermarket cok jadi leungit kabehanana. Da atuh Bang ngurangan resiko eta teh. Kasim kuring aya nu sumping urang Depok. Pak Ustaz saya tidak bahagia. Suami saya gajinya 58 juta masuk rekening semuanya. Tapi saya tidak bahagia. Kenapa? Karena saya tidak pernah disentuh oleh suami saya jarang diusapan ku carogena teu bagja tinggal aya di urang sorean Ustaz alhamdulillah pun lancik mesin haben we ngusapan buuk ngantara boga duit cing mending nu mana ibu hayang nu mana hayang anu ngusapan we tara boga duit mending nu diusapan we atawa anu tara diusapan teu gaduh artos nya jadi apa efeknya rambut nah itu teh acan kana cepil acan kana soca acan kana lambi ieu teh papa beulit atuh awe jeung lalaki teh matak tinggal istri mah Pak norostos nyarioskeun wae eta teh normal lamun awewe tara ngomong eta teh Pak dipertanyakan kewanitaannya mah maksudna mun sagala diomongkeun dah kumaha tuh. Kenapa? Karena di otak perempuan ada 20.000 kalimat setiap hari diproduksi dari otak. 20.000 kalimat. Laki-laki cuma 7.000 kalimat. Matak lamun ibu nga-WA ka bapak cok tinggal buka WA-na ngaberebetnya. Berebet nepikeun ka urang teh. Matak jawabannya teh saeutik sakitu we. Tara loba lain tong amek ibu teh naon sino mama segitu panjang-panjang ngajawabna sauted sakitu ge untung dijawab atuh ibu sabab non di dieuna eueuh jawaban sakapeung mah ku lalaki tara dibaca panjang teuing mah geus we ok sakitu we padahal teu apa jerona teh naon itulah laki-laki lamun istri teu tiasa lamun bapak we ngabea ngirim naon da dibaca kabeh teh dibaca kabeh eta teh ngajawabna teh pilobaeun berebet. Kenapa? 20.000 kalimat di otaknya. Mata lamun bojo cerewet keun bae. Sabab lamun teu kaungkapkeun eta teh bisa jadi panyakit. Engkena jadi rudet. Mata engke bakal uring-uringan sabab non teu kalaluar ieuna. Kade pa lamun gaduh bojo cicingeun kudu rada hariwang. Ieu mah enanan keur diantep teu kudu dilawan ku bapak teu kudu. Mama tuh sudah geus kadenge antep cenah kaluar. Saya lamun ku bapak jor kitu geus da kadenge entong Pak nyeri hate antep we cenah kaluar heula modal ke geus modal atos mah kieu seutik deui aya keneh atuh budak awewe matak bapak ibu mun teu percanten tinggal matak istri mah ngomongkeun batur aya pi omongeunna dina hadis kan ngomongkeun batur awewe nu gibah da lalaki mah jarang ngomongkeun batur sok
Jarang lalaki ngomongkeun batur naon teuh we omongan atuh. Tapi istri mah wah sagala nepikeun kan tos pejet wae aya pi obong. Karena apa? Ini 2000 kalimat per hari, 20.000 kalimat. Engke imbasna gugah bobo, Pak. Gugah bobo bojo norostos geras. Budak disentakan, keun bae antep. Meakeun anu kamari eta teh sesa. Gugah bobo teh cik urang teh ya Allah, ieu pamajikan kunaon sia nya. Kumanggeureun keunana, tong antep. Demoan da teu aya ieu na, da teu aya bu paranti muter-muterna gitu aya. Biarkan dia. Kusim geuning jo kieu we. Lamun gugah bobo bojo Pak, jo norostos jo kieu we. Oh ieu sesa kamari. Kamari aya sesa keneh 13.000 kerek beak 13.000 7.000 deui matak dikaluarkeun sakapeung keur sare wae ngocoblak keur bobot teh kitu. Oh iya ieu teh beak aya sesa. Itulah ibu. Paham sekarang Pak? Paham? Bapak kalau tidak nyambung ini nggak akan sinkron rumah tangga. Ibu bapak ditanya tengah jawab biasa tong kudu boga salaki teh cicingeun lain cicingeun eueuh beakeun nya seepeun carioseunana lain cicingeun. Tapi awas jangan dianggap enteng. Kalau ibu bapak anak sakit ibu nu rame salaki siga cuek tapi keur mikiran solusi asli Pak. Sok ibu budak bapak cenah ieu budak cenah haneup cek salaki deket bae kege panas sakitu can panas ieu antepe kerek haneup simpel we salaki mah dah gitu. Bapak ieu cenah budak cenah geus panas kege tiis ya. Bapak ieu budak tiisnya urang kuburkeun we cenah urang kuburkeun. Dah simpel bu lalaki mah teu. Naon sababna Bapak? Karena apa? Laki-laki tidak mau dipusingkan dengan kalimat-kalimat. Tapi dia jangan dianggap enteng. Walaupun seperti cuek tapi dia menyelesaikan masalah. Ngan sakapeung teu nyelesaikan masalah teh ku urang di ceramahan wae. Jadi we teu beres. Antep we. Kartos ayeuna mah. Nya mulai kaharti rumah tangga teh nya eta teh nembe di dieu can ka dieu can kana pangamu can kana lamai sogera can kana gado da gado istri mah nog sapotong lamun lalaki mah nog 2 kilo ya pangaruh atuh eta teh bedana teh da syuur atuh da can kana dieu kahanap da can kana sampean ieu teh. Jadi rumah tangga di Malaysia itu orang dididik untuk belajar anatomi tubuh dulu. Baru setelah itu belajar bagaimana memahami agama dengan betul. Karena terkadang agama dipelajari dari anatomi tubuh manusia. Sok bosak itu isim kuringnya. Hiji deui Pak. Bojo, pangdanguna cepat Pak dibandingkan dengan laki-laki. Laki mah lambat dia mendengar sesuatu, istri mah cepat. Sagala kadenge. Ieu teh kadarenge so cepil teh bojo. Salaki we jarang bu dedengian kitu we kalem mata lamun aya tatangga meuli TV da geus kadengi TV Pak dongeng nama bari TV nama can tepi eta teh